Angin peti ngahiliwir nebak karadang daunan. Sora jangkrik jeng cari cangkas milu nyeng cirikan nasib makmul harita. Cahaya bulan katutup mega rahe combrek girimis kapeting nakeun. Curhat makmul. Tong bangga kumanehnya jadi jelema gelis. Nah, bagi ah gelis ge. Duka bagi batur mah. Ah ieu bertahan ge ieu neng gelis. Karunya ka anak sabenerna mah aya. Neng ninggalkeun Aa tos 7 bulan. Nyeri kan hate Aa. Neng uih kamari. Mana ka Aa? Paribasana teh. Oh, sasalaman malih beungeut na geus teu aya. Ngiri sarira. Oh, Aa bertahan ka Neng. Lain kusieun Aa teu laku deui tabika. Sanes Aa. Kukarna naon? Aa ningali anak Neng. Kahirupan susah Neng dibawa neretan. Yeuh, buktina abi Neng. Aa buktina. Oh. Boga indung dua, bapak dua. Arek, dahar, kanu indung, ayah bapak tere. Oh, dipolot totan indungku bapak tere. Rek dahar, kanu indung bener, bapak bener, indung tere. Dipolot totan, oh, dimenyon-menyon, sumut, dari gitu-gitu. Nah, oh, ya hewa merer, ayah anak tere. Gitu doang, aneh. Sabener nama, gitu. Ya maaf, ngesebut nyabar kan nih. Lah, lajuna mang burung. Tadi teh ya gitulahnya. Nyabaran geus 7 bulan. Perih, sarina. Masa Allah. Leungeun ge ieu sarina doang ieu rek coplong bae ieu. Punya reri nih. Geus aman geus kieu. Awajeng sulit ah. Geus awajeng sulit. Lalieur am musikan. Kikian doang no otek lain otek karena no aha yang dari besar ngabunga-bunga hate jakiela keadaan a doang kia karunya ka anak neng kesalahan ti neng aa nu salah bae cina oh padahal abah a paribasana mengalah untuk menang iya. Tengah neng sadar diri kurang pikir bikang gelis mual gelis baik pasti peot aa kasep mual kasep baik pasti ayah kolot pasti ayah peot hop.